Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudari anak, coba Anda buka sahifah 16. Qauluhu faslun la yahillu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari hiji pasal. La yahillu sarang halal naon istimalu jami'il mawa'ina makina saka bihawadahan atau hirot tuanu suci min kuli jinsin tina saban-saban jenis ila mawa'ina kajaba wadahan wadahan tina emas wal fidoti sarang tina perak faya rumu maka haram naon istimaluha makina itu emas yang perak ligoiri darurotin kalawan ta'aya madarat faya rumu sarang haram naon istimalu mutoli makina wadahan al-mutoli anu disipuh bidahabi ku emas au fidotin atawa ku perak in kataro lamun loba naon tola uhu sipuhanana itu emas yang perak watasilu sarang hasil minhu tina itu mutola naon syai'un hiji perkara bi'ari dihi ku diasongkan ala nari kana neraka Cukup. Coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal musonib rek ngajelaskeun tentang wadahan anu halal dipakena jeung anu haram dipakena. Naon wae cenah wadahan anu halal dipakena teh? Nah eta setiap wadahan anu suci tina saban-saban jenis. Jenis nama seueur pisan rek tina besi, rek tina tembaga atawa sajabana. Tah eta teh halal dipakena. Ila mawa ina dahabi wal fido kajaba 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 wadahan tina emas jeung perak. Kajaba wadahan anu dijieun tina jenis emas jeung perak tah eta mah haram pikeun urang makena kana eta wadahan. Contohna teh saperti lamun urang make sendok, ngan sendok eta teh dijieun tina emas atawa perak, maka eta sendok teh haram dipakena. Digoiri darurotin tah lamun madarat mah meunang make wadahan tina emas jeung perak. Emas anu disipuh ku emas jeung perak. Coba Anda simpulkan. Jadi kesimpulannya teh ari wadahan anu halal dipakena teh nyaeta setiap wadahan anu suci anu salianti emas sareng perak. Jeung haram makena terus. Untuk pertanyaan yang kedua, apa tarkibnya? Coba Anda tarkib lapan isti'malu dari qauluhu wa yahillu isti'malu jami'i. Isti'malu tarkibna jadi fa'il.